Kenal jeung maneh lain kebeneran, butuh waktu nepi ka eta bisa jadi kealaman. Deket jeung maneh lain hiji kemudahan, butuh modal nepi ka akhirna bisa jadian. Jadian jeung maneh lain tanpa pengorbanan, waktu, tanaga, duit jeung pikiran kabeh geus jadi kewajiban. Urang geus nyaah pisan ka maneh, urang geus bebeakan pisan ka maneh. Napas jeung lengkah urang kabeh geus demi maneh. Nya urang ayeuna geus satia. Urang ayeuna geus satia, bener-bener satia. Nepi ka urang teu kapikiran sagalana. Tapi nyatana kasatian aing ternyata eueuh artina. Tapi baelah, meureun ieu geus kuduna. Gara-gara masalah ieu, urang jadi apal bahwa cinta teu cukup ukur satia.